Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Salatullahi wa salamuhu ala man uwahiyal Qur'an wa ala alihi wa ashabihi dhawil Qur'an. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatih. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma ghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma akrimna bil nuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi ya fattahu ya alim. Iftah alaina fathan qariba wa iftah alaina fathan mubina amin ya rabbal alamin. Hadratul mukarramun, para masyayikh, para asatid, para sesepuh di kampung ieu, kampung Hanjawat, anu kusin abdi dipihormat, mudah-mudahan sarenakeun kamuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hapunten ka para guru, ka para sepuh, teu tiasa nataan hiji-hijina bilih lepat nyebatkeun agenya. Mung insyaallah sadayana kusin abdi para guru, para sesepuh ya kampung dipihormat, mudah-mudahan keun kamuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Para ibu-ibu hadir, ibu-ibu hadir. Alhamdulillah ya, lengkap ibu-ibu na aya, bapak-bapak na aya. Jajaran panitia anu ngarencanakeun peringatan Isra Mi'raj baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu kusin abdi dipihormat, mudah-mudahan sarenakeun kamuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Para santriawan, santriawati, pelajar putra, pelajar putri yang sama-sama hadir, anu kusin abdi dicinta, mudah-mudahan semuanya mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur urang sami-sami sangakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina ieu umi kalawan kudrat sareng iradat Allah urang tiasa rurumpaheun ngalengkahkeun dua dapal sampean, nepatkeun dua dapal panangan, duduk bersimpuh bersama di tempat ini dalam satu kemaksudan yang mulia, yakni ta'ziman wa takriman karena sasi di Isra Mi'raj kenana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu mudah-mudahan wasilah peringatan yang sama-sama kita galang pada malam ini menjadikan sebab urang kenging rahmat sareng maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Bahkan lebih daripada itu, mudah-mudahan urang sadayana sing diangkat ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam janten umat mantengah. Awan margina, sorry ibu-ibu teh kan urang geus cenah umatna Kangjeng Nabi, mohon kita itu hidup di zaman Nabi. Nabi terakhir urang mah sanes Nabi, umatna Nabi Isa, bukan umat Nabi Musa, bukan umatnya Nabi Ibrahim, tapi kita lah umat Nabi Muhammad. Eta pami ninggal kana kurun ya. Karena enggak ada lagi nabi satos Nabi Muhammad bener. Aya deui nabi santos Kanjeng Nabi Muhammad. Aya ge anu ngaku-ngaku jadi nabi. Di Bogor pak aya anu ngaku-ngaku jadi nabi. Ya. Tahanusna di Gunung Bunder. Kanjeng Rasul mah tahanusna di Gua Hiro, ieu mah di Gunung
di Gunung Bunder, ngaku menang wahyu di Bogor. Biasanya di Bogor lain wahyunya, tapi halus menang wahyu di Bogor, ngaku jadi nabi, ngaranna Ahmad Musade. Ari ngaku-ngaku mah boleh, tetapi Allah Subhanahu wa taala terus diunggulkeun dina Al-Qur'an, ma Muhammadun aba ahadin mir rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Nabi Muhammad itu nabi yang terakhir, artosna tidak ada lagi nabi setelah Nabi Muhammad. Tak upami ninggal kurun masa, jangankan kita umat Kristen, Hindu, Buddha ge sami lamun ningali kana kurun mah eta teh umatna nabi. Kalau berbicara tentang kurun ya sami eta ge umatna nabi. Bahkan di Al-Qur'an disebutkeun wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nabi itu diutus bukan hanya untuk orang mukmin. Yang jalma-jalma anu lain mukmin wae ge nabi diutus. Nah insyaallah mungkinnya kapayun mudah-mudahan bahas, tapi setidaknya Bapak Ibu rahimakumullah, syafaat Nabi teh aya genep. Syafaat aya genep. Di antawisna syafaat Nabi itu berlaku untuk orang-orang yang kafir. Aya jalma kafir tapi kasyafaatan ku Nabi. Bahwa niku hebat-hebatan Nabi Muhammad. Orang kafir bisa kena syafaat. Syafaat naon? Hartosna. Syafaat teh pertolongannya, pitulung. Ya, tidak ada lagi pertolongan kelak di akhirat kecuali pertolongan dari Allah dan yang diizinkan oleh Allah. Saha anu bisa nulungan anu diizinkan ku Allah? Nabi Muhammad. Dan pertolongan Nabi Muhammad tidak berlaku hanya orang mukmin saja, termasuk jalma kafir aya nu ditulungan ku Kangjeng. Saha? Diantawisna Abu Lahab. Eta Abu Lahab teh terus cerca, dicaci, dimaki oleh Allah sampai diabadikan di dalam surah Al-Lahab. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidha hablum min masad. Permusuhan Allah dengan Abu Lahab diabadikan dengan Al-Quran, sehingga ketika Allah memusuhi Abu Lahab, malaikat memusuhi. Sahabat-sahabat orang mukmin semuanya memusuhi Abu Lahab, tetapi Abu Lahab anu dimusuhan ku Allah, dimusuhan ku malaikat, dimusuhan ku jalma-jalma mukmin, setiap poe Senin dina neraka kenging remisi, dapat keringanan hukuman. Setiap poe Senin Abu Lahab dina neraka meunang keringanan siksaan. Jadi apal di mana eta kaimpelkeun ku dulurna Abu Lahab nyaeta Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib. Sedikit bicara sejarah. Kangjeng teh gaduh mamang seueur. Kirang langkung mamang Kangjeng Rasulullah teh aya salapan, di antaranya Sayyidina Abbas. Selain Sayyidina Abbas aya wae nu kafir nyaeta Abu Lahab. Nama aslinya Abdul Uzza. Nah, ya santri. Saya namina teh nyata Ali bin Abi Thalib. Ari Abi Thalib saha? Ali bin Abi Thalib saha? Terusnya Ali bin Abi Thalib, aya Abdul Muttalib, aya Abi Thalib. Ya, Abi Thalib teh saha?
Pamana Nabi. Nami aslina saha? Abi Tholib makan Abi Tholib bapakna Tholib. Ya. Abi Tholib itu bapaknya Tholib. Nami aslina saha? Nah, PR bilang. Jadi ya Abi Tholib gaduh putra namina Tholib tah eta Tholib teh lanceukna Sayyidina Ali. Lanceukna Sayyidina Ali. Mata katelahna teh Abi Tholib padahal namina masanes Abi Tholib. Keun sakitu lulas jalan. Oke gua deui. Kan anu jelas Nabi itu punya paman, gaduheun mamang, gaduheun ua. Ada yang mukmin, ada yang kafir. Di antara nu kafir teh nyaeta Abu Lahab, nama aslinya Abdul Uzza. Kaimpenkeun ku dulurna saha? Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas sami masih mamangna Kangjeng. Dina jero impenanana ditaros. Naon anu matak ngabungahkeun maneh? Kirang langkung kitu. Ieu riwayatna aya dina kitab Sahih Bukhari. Beli kin aya nanyakeun ceuk saha cenah ayeuna? Nya ceuk saha ayeuna muludan teu aya dalilna. Nah kitu bilih kitu. Ceuk saha muludan teu aya dalilna. Dina kitab Sahih Bukhari dicarioskeun eta Sayyidina Abbas ngaimpenkeun Abul Uzza atau Nabi Abu Lahab. Ditaros ku Sayyidina Abbas, apa yang membahagiakanmu? Teu aya cenah nu matak ngajadikeun kaula bunga kecuali setelah hari ini. Hari ini maksudna naon? Maksudna eta si Abu Lahab teh ya meunang keringan nanti Allah. Ngana make meunang keringan nanti Allah kusabab ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir anjeunna memberikan izin ka saha? Ka Siti Syuaibah untuk menyusui Nabi. Kan Kangjeng waktos lahir disusuanana dinanana ku sabaraha jalmi. Di antawisna ku saha? Ku Siti Syuaibah. Teras ku Siti Halimatus Sa'diyah. Bahkan nanti ada yang mengurus Nabi ya setelah Nabi Muhammad SAW ditanya ibu dan bapaknya, nyata ku Ummu Aiman. Jadi nalika ayeuna Kangjeng Rasulullah SAW lahir, eta si Abu Lahab ngarasakeun bunga sehingga mengizinkan kepada budaknya, budak teh mencik aya memberi pembantunya, tapi dari pembantu mati dibeli. Dulu yang namanya budak itu diperjualbelikan. Si eta Abu Lahab gaduh budak namana Syuaibah. Ku Siti Syuaibah Kangjeng diinangan, diberikan ASI beberapa hari dari pas waktu kelahirannya, saking kubungana. Maka karena ayeuna si Abu Lahab berbahagia bunga atas kelahiran Nabi, bunga dengan lahirnya Nabi, sehingga ku Allah Subhanahu wa taala di neraka diringankeun siksaanana. Nah, maka ku ulama ini dijadikan dalil. Siapa orang yang berbahagia menyambut kelahiran Nabi, maka Allah Subhanahu wa taala akan meringankan siksa. Eta contohnya Abu Lahab lain jalma mukmin ya tetapi berbahagia. Nah, ini jadikan dalil maulidan. Orang kafir tapi kenging syafaat. Komonya orang mukmin. Maka salah satu kepentingan kenapa kita mengadakan acara peringatan Maulid Nabi sanes warisan ti sepuh urang nya. Lain warisan ti aki nini urang, tapi ia memang warisan ti ulama salaf. Jangan sampai tradisi ieu ku urang ditinggalkeun. Matak sae upami pemuda menggagas kedah didukung ku urang. Takut nanti suatu waktu tradisi maulidan akan terisolir. Geus teu aya mauludan deui. Hilang tah. Katakan saya pemuda menggagas untuk mengadakan acara peringatan Isra Mi'raj, peringatan Maulid Nabi. Di Bogor leresan abdi aya kempel sareng para asatid di 3 kecamatan ngayakeun acara Maulid teh Pak arba'in 40 hari 40 malam. Jadi tiap peuting muludan. Nah, Bogor.
Tiap wengi maulidan disebutkeun teh arba'in. Arba'in itu 40 hari. Jadi ti malam pertama sasi Maulid Rabiul Awal dugikatkeun ka Jumadil Awal ya. Dugikatkeun ka Jumadil Awal. Jumadil Awal pertengahan. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Rabiul Awal, Rabiul Akhir sampai Rabiul Akhir. Jadi kirang langkung sabulan setengah. Tiap wengi maulidan. Tiap wengi maulidan. Jadi maulidan teh sanes tahun sekali, tapi tiap wengi. Bahkan rutinan mingguanan wae ge aya maulid. Ya, maulid. Jadi maulid teh udah dipatok memang lagi, tapi sudah lumayan. Cek urang cek bahasa urang mah segitu juga udah uyuhan. Pirang-pirang setahun sekali oge nya gitu. Ngan khawatir justru pamikiran teh dimulai sok power mungkin naon terisolir sehingga tidak ada lagi maulid. Omo ayeuna lamun misalkan kampung urang terus ngadongkapan anu saeutik-saeutik ngabidahkeun, saeutik-saeutik ngabidahkeun. Ya sudah. Cacak-cacak ada maulidan, cacak-cacak aya rajaban di urang, di negara urang. Loba jalma teu kolot teu budak yang tidak kenal kepada Nabi. Komo lamun teu aya muludan. Apalagi kalau tidak ada rajaban. Banyak rajaban, banyak maulidan, banyak anak yang tidak kenal kepada Nabi. Loba kolot oge nu teu kenal kan Nabi. Komo lamun teu aya. Kadang ada maulidan juga berhenti. Mengenal Nabi itu cukup dalam urusan historis nawe hungkul. Iraha Nabi lahir Umi Senin tahun Dajjal tanggal 12 Rabiul ibuna ramana Said Abdullah dilahirkeunana di Mekah. Tos we tiap tahun eta pelajaranna diulangi. Kitu teu aya peningkatan. Sehingga apa? Akhirnya teh kenal Nabi teh kenal karena historis tahunku. Tidak kenal Nabi diutus untuk apa? Jangan Nabi diutus. Kenapa Nabi Musa sangat ingin menjadi umatnya Nabi Muhammad? Nabi Musa ingin menjadi umatnya Nabi Muhammad. Saentosna ku Allah Subhanahu wa taala ditinggalikeun keunggulan-unggulan umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Nabi Musa minta kepada Allah, "Ya Allah, izinkan saya untuk menjadi umat Nabi Muhammad." Nabi Musa yang jadi umat Nabi Muhammad. Nah, make hoyong jantan umat Nabi Muhammad karena kenal kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya sudah sejauh mana kita mengenal Nabi? Atau sejauh mana orang mengenal Nabi? Paling tidak berkurang dua. Saat-saat kelahiran Nabi, saat-saat peristiwa besar terjadinya Isra Mi'raj. Nya cek tadi ge sakitu ge sudah uyuhan. Daripada teuing-nya. Tetapi bagusnya harus semakin meningkat. Kan aya istilah naon? Tak kenal maka ta'aruf. Kita kenal berarti kita ta'aruf dan kenalan ya, supaya nanti akan sayang kan begitu ya. Bagaimana kita mau sayang kepada Nabi? Terkenal kan Nabi-Nabi. Anak-anak lebih kenal kepada Shinchan daripada kan Nabi. Lebih kenal ke detektif Conan ya, daripada kan Nabi Muhammad. Yang taunya tadi apa istimewanya kelahiran Nabi? Itu istimewa datu lahir mas sama. Orang juga punya waktu. Iraha lahir poe Senin tanggal 1 Mulud tahun gajah, naon istimewa. Nah, seharusnya diberitakan tentang keistimewaan Nabi. Mata kapunten para guru, para sepuh, ketika kita belajar sirah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, eta teh rupi-rupi ada berbicara tentang sirah. Sirah itu waktu dan kejadian, eta tadi disebutna sirah. Ada syama'il. Syama'il itu berbicara tentang kepribadian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumaha pribadina? Aing masuk kena syama'il. Bagaimana cara Nabi makan? Ya. Cara tuangna kangjeng kumaha? Bagaimana minumnya Nabi?
seperti apa potongan rambutnya Nabi, seperti apa warna yang disukai Nabi, sapertoskeun kumaha disebat nate syama'il. Ya. Minyak wangi yang disukai Nabi. Nah, buah anu disukai Nabi, katuangan anu dipikaresep ku Nabi, eta disebutkeun syama'il. Aya wae ge dalailun nubuwah. Ya. Keistimewaan khosois, keistimewaan anu ku Allah dipasikeun ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Termasuk ya bahasan Isra Mi'raj masukna kana khosois, keistimewaan yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad SAW. Karena tidak ada Nabi yang Isra Mi'raj. Walaupun hati-hati, banyak kaum orientalis anu nyebutkan bahwa yang Isra Mi'raj itu bukan Nabi Muhammad, tapi Nabi Musa. Oh, di mana dalilna? Tadi besok ngacak-ngacak teh. Ngacak-ngacak Al-Qur'an memakai ra'yu pikiran. Kenapa? Karena surat Bani Israil memang anu disebutkeun Kanjeng Nabi Musa. Ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Dzurriyyatan man hamalna ma'anu innahu kana abdan syakura. Terus wa qadayna ila bani Israila alla tattakhidhu min duni wakila. Jadi itu disebutna sanes Kanjeng Nabi Muhammad, tapi Nabi Nuh cek manehanana. Tapi Bani Israil Nabi Musa, berarti Isra Mi'raj teh lain Nabi Muhammad cek manehanana. Nah, ia tidak belajar tafsir. Ya. Nah, dina kalimat di luhur wae kita tos kapenang. Ya. Subhanalladzi asra bi abdihi. Siapa yang disebut abdi di dinya? Ulama mufasir sepakat yang dimaksud dengan abdun itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kalimat abdun ini gelar yang paling tinggi. Lamun Allah nyebut abdun, lamun ku Allah diaku. Contoh di surat Kahfi, eta dimaksud Kanjeng Rasulullah. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab. Abdihi sami Kanjeng oge. Ya. Nah, sehingga bagi kita sepakat, kenapa sampai diperingati bahwa salah satu khosois keistimewaan baginda Rasulullah teh nyaeta di Isra Mi'rajkeun. Anu Isra Mi'raj teh Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi-nabi anu sanes teu aya nu Isra Mi'rajkeun. Hanya baginda wungkul anu Isra Mi'raj sampai hebatna Isra Mi'raj Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam di Sidratul Muntaha ayeuna takalam berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala. Upami ku urang ayeuna dibahas tentang kejadian Isra Mi'raj lumayan ya. Lumayan panjang. Ya, lumayan panjang. Bahkan ulama seueur ngarang kitab di antawisna anu populer di pesantren, kitab yang meriwayatkan tentang kisah Mi'rajna baginda Rasulullah aya kitab Dardir namanya. Ada santri sanes Dardir ya. Ada kitab Dardir yang mengupas khusus tentang Isra Mi'raj ya. Nah dina ieu waktos mah kumagi waktos nage samporet abdi mah moal ngabahas tentang Isra Mi'raj. Mungkin tiasa dibahas dina pangaosan malam Senin ya. Matakan halaladir tak pemuda insyaallah kita bahasnya. Tak abdi mah bade nyarioskeun we tentang ternyata Isra Mi'raj dipilih di bulan Rajab karena bulan Rajab itu istimewa. Sampai istimewanya bulan Rajab dipilih ku Allah Subhanahu wa taala masuk ke dalam deretan bulan yang dihormati. Aya 4 bulan yang Allah Subhanahu wa taala menjadikan bulan yang dihormat. Arba'atun hurum. Ya. Aya tanah haram berarti tanah suci. Aya arba'atun hurum, ada bulan yang suci. Ya. Naon wae bulan anu dianggap mulia ku Allah? 1 bulan Dzulqa'dah, 2 Dzulhijjah, 3 Muharram, 4 Rajab. Nah, ini sepakat ulama. Kenapa? Karena ayat dalilnya di Al-Qur'an, surah At-Taubah. Inna 'iddatash shuhuri 'indallahi 12 syahran yawma fi
fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Saatnya jumlah bulan anu ditetapkan ku Allah nalika nyiptakeun bumi dan langit ada 12 bulan. Minha arba'atun hurum, di antara 12 bulan itu ada 4 bulan yang Allah Subhanahu wa taala muliakan. Nyata tadi disebutkan. Salah satunya Rajab. Maka Allah pilih bulan Rajab ini untuk memberikan sesuatu yang istimewa kepada Nabi, naon Isra Mi'raj. Bahkan kata ulama yang terjadi pada bulan Rajab itu bukan hanya Isra Mi'raj, ditarik mundur. Nabi Nuh alaihi salam dulu waktu berdakwah mengajak umatnya supaya bertauhid, lamina seberapa tahun? 800 tahun. Nabi dakwahna 800 tahun ngajak jelema supaya istiqomah nyembah Allah. Nah di dia kinten-kinten Ustaz Dedi terus ratus tahun dia ngajak jamaah ini. Matak Nabi Nuh oke sabarnya 800 tahun. Yang menarik Nabi Nuh 800 tahun dakwahna saur Allah dan Al-Qur'an diabadikan inni da'autu qaumi lailan wa nahara. Ya Allah, sesungguhnya aku sudah mengajak kaumku, da'autu qaumi lailan wa nahara. Jadi pengajian anake berang jeung peuting. Biasana urang mah peuting dipakai istirahat. Kangjeng Nabi Nuh mah lain dipakai istirahat, tapi dipakai dakwah. Wengina dakwah, siangna dakwah, ngajak umat supaya bertauhid. Sabaraha lamina? 800 tahun. Bagaimana respon umatnya ketika diajak dakwah? Kangjeng Nabi Nuh alaihissalam masuk ke dalam al-Islam, nyembah Allah, bertauhid kepada Allah. Wa inni kullama da'autuhum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastaghshaw thiyabahum. Ketika Nabi Nuh ngajak kaumna 800 tahun teh berang jeung peuting, bagaimana respon kaumnya? Ternyata ja'alu asabi'ahum fi adanihim. Mereka menjadikan asabi naon jari-jarinya fi adzanihim diasupkeun kana ceulina ieu. Jadi setiap Nabi nu dakwah, ceramah, ngajak dipangpetan ceulina, bukan ku telunjuk, lain ku kieu tapi kieu tah. Nah, dipangpetanan lagi ku sadaya jari, ja'alu asabi'ahum fi adzanihim. Di kieu. Ditutupan, bungan ngareungeun. Aya urang ieu. Lamun diajakan jelema kitu. Urang mah bungan ngareungeun aya. Ajiana can aya nya. Itu parewi ngabalir rungkul. Iya ngabalir rungkul ampun lah. Kanjeng Nabi Nuh mah ketika diajak eta kaumna tutup telinga dengan 5 jari. Tutup. Tidak berhenti sampai di situ, wastaghshaw thiyabahum, beungeutna ditutupan ku bajuna. Dikitukeun. 900 tahun kondisi umatna gitu. Matakan Nabi Nuh disebut lagi naon? Nau itu naon? Ngalengis ka Allah, ya Allah. 800 tahun dia ngadoa, nementa berdakwah, tapi kieu ya umat teh berdegong amat. Sampai apa akhirnya? Udah akhirnya Nabi Nuh nya saking ku tragisnya dakwah Nabi Nuh, anak dan istrinya oge tadaikeun iman. Anaknya di lingkungan keluarganya tidak mau beriman. Justru yang membocorkan rahasia Nabi Nuh, yang membocorkan strategi Nabi Nuh alaihissalam, eta nu jadi istri sareng anaknya. Sampai diabadikeun Al-Qur'an ku Allah Subhanahu wa taala, anaknya Nabi Nuh alaihissalam saha? Kan'an. Sudah tidak ada tempat selamat kecuali parahu anu dijieun ku Kanjeng Nabi Nuh alaihissalam. Eta anakna si Kan'an teh malah naik we ka gunung. Moal cenah aya keneh tempat selamat cenah rek naik we ka gunung gede. Pokoknya mah tur Kanjeng Nabi naon, ya bunayyar kam ma'ana, anak king ayo ikut perahu. Ayeuna ngawal aya tempat nu salamet, gunung wae kabeh bakal kakeran ku cai. Banjir yang paling besar tidak ada lagi kecuali banjir zaman Nabi Nuh alaihissalam. Kabeh alam dunia rasa ku cai. Gunung-gunung yang tinggi tertutup oleh air. Eta si Kan'an yang tempat anu jangkung naik ka gunung. Digoroan ke Kanjeng Nabi Nuh tadi. Ya bunayyar kam ma'ana, wahai anakku ayo naik, enggak ada lagi tempat yang selamat kecuali dina parahu. Bedegong-bedegongna kitu embung nya moal ngilu tikakeun ka tenggelam. Anakna teu iman, istrinya tidak iman. Ya, matakan apa? Kanjeng Nabi Nuh alaihissalam akhirnya saking tadinya
ngarasakeun dongkol, geus beak dengkak lah cek bahasa urang nama. Akhirnya apa? So Kangjeng Nabi Nuh ka Allah Subhanahu wa taala, Robbi la tadar 'alal ardi minal kafirina dayyara. Ya Allah, jangan sisakan satu orang pun di alam dunia di orang-orang kafir, beakeun kabeh. Mata zaman Kanjeng Nabi Nuh alaihi salam, zaman kafir sadayana ludes, tidak tersisa satu pun. Tadi teh urang teh ti ditunawi katurunan jalmi-jalmi soleh. Ya, di zaman Kanjeng Nabi Nuh urang teh katurunan jalmi soleh. Karena tidak ada manusia yang jahat yang dimasukkan ke dalam kapal Nabi Nuh alaihi salam. Anu aya patula-patuna dengan bulan Rajab naon? Eta Kanjeng Nabi Nuh waktos ngangkut seluruh orang-orang yang beriman itu pada bulan Rajab. Sasi Rajab eta teh diangkutna. Diangkut sasi Rajab, bahkan selesa kaum bukan hanya manusia, dari kalangan binatang maya ge berpasang-pasangan dilebetkeun karena parahuna. Mata saur ulama bahkan diteliti ku ahli sejarah, tidak ada kapal yang dibikin sebesar kapal yang dibikin oleh Nabi Nuh alaihissalam. Dugi katkeun ka ayeuna. Cek pemuda cenah aya kapal anu dijieun eta kapal naon? Titanic teh nya anu harita karek ge dijieun geus hancur teu lelep. Kapal Titanic meletik. Kapal Kanjeng Nabi Nuh alaihissalam besar. Itu nya angklung-angklungan. Ti mulai angklung-angklungan eta ti bulan Rajab. Bulan Rajab angklung-angklungan, bahkan ketika bulan Rajab Kanjeng Nabi Nuh alaihissalam mengajak seluruh penumpangnya untuk berpuasa di bulan Rajab. Sabaraha lami? 6 bulan. Angklung-angklungan di alamnya. Harita marata Hanjawar wae teh aya kakerong. Eta aya kampung Hanjawar kabeh pokona mah sadayana banjir salam dunia ya kan. Salam dunia banjir tidak tersisa sampai pada akhirnya air surut. Caina saat Kanjeng Nabi Nuh alaihissalam terus 6 bulan angklung-angklungan di laut, akhirnya mendarat di Bukit Judi. Di Al-Qur'an disebutkan gitu. Di Bukit Judi. Kapan ieu mendaratna kapalna teh? Berlabuh na kapal Nabi Nuh alaihissalam teh saur ulama kaping 10 Muharram atau nabi disebut dintenan Asyura. Ya, Rajab, Ras, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram terus. Ya, 6 bulan. Ketika 7 bulanan memang terus mendarat kapal Kanjeng Nabi Nuh alaihissalam. Itu peristiwanya terjadi pada bulan Rajab. Karya yang maha dahsyat, perahu yang tidak ada bandingannya sampai hari ini, eta angklung-angklunganna sasi Rajab. Jadi Rajab itu bulan karya sebenarnya. Bulan karya. Bahkan saurna Kangjeng wae oge hijrah teh terjadi pada bulan Rajab. Hijrahna Kangjeng sasi Rajab. Jadi sanes Isra Mi'raj wae ada beberapa peristiwa yang terjadi pada bulan Rajab. Seueur di antara ustaz tadi disebutkeun. Ku alasan itu berarti hikmah kanggo urang ulah nia-niakeun bulan Rajab. Mumpung aya keneh, aya kaping sabaraha ya? Hah? Kaping sabaraha? 18 masa Februari. Rajab tengetannya, insyaallah kayak ngetang mah sisi Ramadan lah. 3 biji. Tah. Hikmahna kanggo urang ulah menyia-nyiakan bulan Rajab. Karena bulan Rajab teh agung kacida. Ya, agung kacida. Kuala sakitu urang tingkatkeun amal urang dina sasi Rajab. Aya doa anu masyhurna, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Seurkeun paling tidak doa eta. Seurkeun istighfar ngasasi Rajab. Bahkan aya istighfar khusus istighfar sasi Rajab. Karena bulan Rajab itu bulan yang mulia. Saur Ibnu Hajar disebutkeun dina kitabna Fadlu Syahri Rajab ala syairil asyur kafadlil Quran ala sairil adkar. Keutamaan bulan Rajab dibanding dengan bulan yang lainnya seperti keutamaan Al-Quran dibanding dengan
Dikir-dikir anu sanesna. Jadi dikir nu paling agung mah Quran. Nah, pakai Quran. Sabab Quran mah dibalas ku Allah lagi per huruf. Memang di Al-Quran disebutkan afdhalul dzikri surat Muhammad afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Di Al-Quran, tapi kan la ilaha illallah sanesa huruf satu kalimat. La ilaha illallah. Man shalla alayya sholatan wahidatan sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang baca sholawat satu kali dibalas 10. Tapi kan sholawat sanesa huruf aya untayan-untayan kalimat. Sapendek-pendekna Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Sholawat. Tapi Al-Quran dibalasnya satu huruf dibalas ku 10 kebaikan. Mata saur Kangjeng lamun mengucapkan alif lam mim tong dihitung sahuruf. Kenapa? Karena alif lam mim terdiri dari 3 huruf. Alif lam mim. Alif lam sareng mim. Maka ketika kita baca alif lam mim berarti 30 kebaikan. Kata ulama 30 sote lamun ayeuna urang macana teu boga wudu. Kalau punya wudu, mah satu huruf bukan dibalas 10, tapi satu huruf dibalas 25 kebaikan. Mata Abdul kene baca Quran teh sabari boga wudu, walaupun orang hafal ayatna. Misalnya santri-santri ieu ngapalkeun juz amat, deh pokokna mah hafal ieu teu kudu boga wudu. Memang terjadi masalah ari hafal mah dan tidak memegang mushaf, tapi lebih baik lagi punya wudu bacanya. Kenapa? Karena pahalana beda. Lamun boga wudu mah satu huruf dibalas 25. Kumaha lamun dibacana keur salat, lain deui pahalana. Lamun salat mah tergantung salatnya sambil berdiri apa sambil duduk. Lamun ayeuna salatna sabari diuk, nya teu sabab teu mampu ayeuna berdiri atau salat sunat. Naon kan salat sunat mah bade cari kuay oge. Kalau salatnya duduk maka pahalana saur ulama eta satu huruf dibalas 50 kebaikan. Kumaha mun salatna sabari nangtung normal biasa, satu huruf dibalas 100 kebaikan. Mata punten para guru para sepuh sadayana barangkali nya diurang lah seseueurna di Indonesia belum terbiasa upami salat bacaan Al-Qur'ana panjang. Naon masalahna? Masalahna mah kahiji da teu apal. Kita paling gampang ya. Kadua naon? Cangkeul. Ya. Tapi kurang kedah dibiasakeun paling tidak mun salat nalila. Kangjeng mah Bu, ada kala salat tahajud itu hanya 2 rakaat, lain kedua. Jeung lain mepet waktosna. Waktosna mah ti wengi mula mungkin jam 12, mungkin jam 1, mungkin jam 2. Tetapi bacaanna panjang-panjang. Kantos kan Abdullah bin Mas'ud nama mung salat tahajud ka Kangjeng. Kangjeng maca surat Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Cenah cek Abdullah bin Mas'ud dina lebet atena. Jika nama paling angge berenang kur sajud. Ya. Paling angge kur sajud. Terakhir di juz kahiji tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. Arek ruku Abdullah bin Mas'ud kemudian teruskeun deui sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alaiha. Masuk juz 2. Oh geuning juz 2. Ya. Beres juz 2 arek ruku deui wae nya diteraskeun ku Kanjeng Rasul. Tilkar rusulu faddalna ba'dhum ala ba'dhin minhum. Wajibna cenah ieu mah dibereskeun beureun surat Al-Baqarah. Pas terakhir surat Al-Baqarah. Illahi ma fis samawati wa ma fil ard. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah. فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت
Rabbana la tu'akhirna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Apanya orangnya ayat namanya? Nah, ini ayat yang tidak diberikan kepada nabi manapun. Dua cahaya yang ketika malaikat Jibril nyarengan Kangjeng ningali di luhur teh ngabeletek cenah itu suarana gitu. Ngabeletek terus caan. Ternyata itu pancaran dari ayat ieu. Billahi ma fis samawati fadilan agung ka Cina. Eta Kangjeng tos beres surat Al-Baqarah jadi cenah sujud. Ruku ceksa Abdullah bin Mas'ud arifek teh lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Satu rakaat 5 juz. Matakan isu karena belum bisa tenggeluan sholat. Kade lain kapoknya, lain kapok. Sahabat ke sami itu hafal Quran. Ya, sahabat ke sami hafal Quran. Maka kenapa? Dulu zaman Kangjeng Nabi mah santri ya. Teu aya mushaf jiga urang ayeuna, urang banaoseun ayeuna. Mushaf dicetak semakin hari semakin banyak mushaf teh. Bahkan ayeuna mah mushaf teh nya Quran rupi-rupi anu diwarnaan beureum koneng gitu. Huruf nage anu tos dikonengan, dibeureumman, di naon? Unguan kan gitu. Rupa-rupa zaman Kangjeng mah teu aya mushaf Quran itu. Jadi upami ayeuna hoyong nyeratkeun Al-Qur'an kana naon? Kana kulit. Kana pelepah daun korma, kana tulang. Teu aya. Kapan Quran itu dibukukan? Itu pada masa Sayyidina Utsman bin Affan. Nah, kapungkur sahabat-sahabat anu hafal Al-Qur'an ngariring tempur ka medan perang, seueur anu gugur syahid. Tapi dinya ngemut Sayyidina Utsman. Saur Sayyidina Utsman, ieu lamun anu hafal Qur'an parupus ke kumaha beureun lamun beak. Beureun jelema moal arapaleun kana hukum-hukum Allah. Akhirna Sayyidina Utsman ijtihad kanggo ngarumuskeun di serat Al-Qur'an dugi ka urang ayeuna. Ya. Dikeun ka urang ayeuna. Ya sahabat mah hafal Qur'an atuh. Sahabat mah hafal Qur'an. Jadi Said Abdullah sanes ayeuna kapokeun ya. Sanes ayeuna kapokeun ketika diaoskeun Al-Qur'an ku Kangjeng 5 juz sarakaat sanes kapok tapi naon? Jadi teu khusyuk, nebak-nebak wae. Geus juz ka hiji sugan ruku ieu, ternyata lain juz ka 2 ternyata lain juz ka 3 ternyata lain. Jadi teu khusyuk salatna baur teu khusyuk. Tos we anu moal ngiring deui kitu alasanana. Eta Kangjeng ngos Al-Qur'an modelkeun kitu. Mata tadinya wih deui urang sing tiasa ningkatkeun. Murang kali urang. Komo aya namanya informasi bagi santriawan-santriawati. Jalur-jalur pendidikan umum itu sudah membuka peluang. Universitas ternama sudah buka peluang aya beasiswa pendidikan untuk hafidh-hafidhoh. Jadi daftarnya teu kudu make duit. Ya, enggak harus pakai uang, tapi daftarnya pakai hafalan Al-Qur'an. Ya, pakai hafalan Al-Qur'an. Urang mah kudu hafal 30 juz. Bae bapak urang mah hafal juz 30 oge. Urang mah 30 juz. Mata aya kasempetannya kanggo urang sadayana. Alasan abdi ge pidoana ti para guru para sepuh rupina di ditu nuju ngabina panginten marurang kaliti ka urang SD teh nya dugikeun ka SMA. Hoyong kahibaran berkahna nuju ngabina urang kali hafidh-hafidhoh. Itu lumayan eta teh nya gitu. Upami teh diprogramkeun mah lumayan sesah. Sesahna di mana? Ya sesahna dina eta dina murojaahna. Hafal juz hiji juz 30 poho. Apa juz 2, juz hiji poho, ayo gitu ucing-ucingan gitu ya. Gitu. Mata kadang-kadang ada program misalkannya hafal Quran 6 bulan. Eta teh sanes hafal mungkin maksudna nyetorkeun hungkul, nyetorkeun hafalan. Nyetorkeun hafalan 6 bulan mah bisa terkejar. Bisa. Ya ngapalkeun unggal poe, storkeun unggal poe, ngapalkeun unggal poe, storkeun 6 bulan
bisa hafal satu Quran. Tapi pertanyaannya mungkin mau kacang kamu, hese kacang kamu. Jadi kedah murojaah. Ya. Para hufad itu paling sedikit sadinten murojaah hafalannya 5 jam. Jadi 5 jam ke sholat subuh nancep 3 kali sekitar jam salapanan murojaah hafalan. Itu yang sulit. Nah, karena memang naon dipastikan fasilitas mulia Allah Subhanahu wa taala. Hafidz Quran itu bisa mensyafaati 10 kali kerabat alladzi wajabat lahum nar. Anu jalmi tos diponis lebet neraka upami urang gaduh mah nya ceng-celengan hafidz Quran teh arek putra arek sawae gitu. Paling tidak paling dekat mah putra. Ketika kita punya anak yang hafidz Quran, anak ini bisa mensyafaati 10 orang kali kerabatnya. Katakan eta Bu, pami bade tak investasikan putra urang. Ya, sudah jadi hafidz gitu ya. Eta keutamaan Al-Quran teh maksudnya gitu. Jadi zikir Al-Quran ini tidak bisa disamakan pahalanya dengan zikir-zikir yang lain. Bulan Rajab terbiasa disamikeun. Sareng nu sanes sapertoskeun tadi. Mung aya anu langkung istimewa di bulan Rajab, bulan naon? Bulan Sya'ban. Naon? Sabab bulan Sya'ban saur Kangjeng wa fadlu syahri Sya'bana kafadli ala sairil anbiya. Keutamaan bulan Sya'ban itu seperti keutamaanku dibandingkan dengan nabi-nabi yang lain. Ayo orangnya pada mampu. Anu paling mulia di antara para nabi yang wajib dihafal 25, yang paling mulia siapa? Nabi Muhammad. Bahkan iya orang maksudnya memperingati tanya itu dalam rangka orang taklim menggabungkan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Paling mulia Nabi Muhammad kan, bahkan sampai mulia Nabi Muhammad SAW. Dari sekian banyak nabi, bahkan hampir semua nabi bertawasul kepada Nabi Muhammad. Nabi Adam, nabi pertama wae bertawasul kepada Nabi Muhammad. Kumaha bertawasulna? Diabadikan di kitab Sahih Bukhari yang kemudian disusul tulisannya oleh Imam Hakim dalam kitab Mustadrak lil Hakim ala Sahihain. Dicarioskeun di dinya saur Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma tarofa Adamul khati'ata, nalika Kangjeng Nabi Adam alaihi salam melakukan kesalahan kan kapukun Kangjeng Nabi Adam kantos ngalaksanakeun kesalahan hiji kesalahan nama tapi berakibat diturunkeun ti surga ka dunia. Kesalahan nama hiji naon? Ngagugu kana syahwatna. Syahwat yang diguguna gitu. Beda jeung iblis mah sanes syahwat tapi naon? Sombong. Nah ieu mah bedakeun nanti. Maksiat iblis asalna tina sombong, maksiat Nabi Adam tina syahwat. Matakan lamun maksiat tina sombong, patang kerang petengkreng, melak leungeun dina irung, aya dina cangking deui. Bahwa niku sombong-sombongna gitu ya. Apunten, orang yang sombong itu moal nyium seungitna surga. Ya. Tidak akan mencium baunya surga orang yang sombong. Matakan lamun maksiat asalna tina sombong jangan diharapkan diampuni ku Allah. Tapi lamun maksiat tina syahwat masih aya harapan. Tapi jangan dibikin enteng. Cik pemuda teh aduh enteng teh cenah. Ari tina syahwat masih aya harapan. Nya lamun dihampura, namun tadi hampura kata Nabi Adam tobatna urip, Nabi Adam mah tobatna. Kan Nabi Adam diturunkan di mana? Di India. Bertemu dengan Siti Hawa di mana? Di Mekah, di Mina, Arafah. Sepanjang perjalanan dari dari India ke Mekah, Nabi Adam taubat ke Allah. Beri baca doa. Rabbana ya Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Terus tobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Adam alaihi salam. Karena satu kesalahan, gara-gara makan buah yang dilarang oleh Allah. Karena syahwat ingin. Hiji larangan nama jangan makan buah, syahwat. Syahwat karena syahwat. Diturunkan ku Allah. Maka ketika Nabi Adam disanksi oleh Allah Subhanahu wa taala karena kesalahannya, kumaha? Nabi Adam alaihissalam ngadua ke Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabbi, inni as'aluka bihaqqi Muhammadin lamma ghafartali. Ya Allah,
Dengan haknya Muhammad, saur Kangjeng Nabi Adam ya. Dengan haknya Muhammad, aku mohon kepadamu, ampuni dosa-dosaku. Hayang diampura dosa. Tapi nyebut-nyebut nama Nabi. Dijawab ke Allah. Ya Adam, Adam, saur Allah. Kaifa arabta Muhammadan walam akhluqhu? Bagaimana engkau tahu Muhammad? Kapan kami can nyiptakan Muhammad? Kan belum diciptakan Nabi Muhammad. Waktu sarita ketika Nabi Adam alaihissalam memakan buah yang dilarang oleh Allah, terus diturunkan ke dunia, Kangjeng Nabi terus diciptakan tacan. Kan tacan. Lalu dari mana Nabi Adam tahu? Nah gitu pertanyaan nanti. Allah ditaruh pada Allah, apa jawabannya nanya? Apa di mana? Bagaimana jawaban Nabi Adam? Kata Nabi Adam, Ya Rabbi, innaka lamma khalaqtani biyadaika wa nafakhta fiyya min ruhika rafa'tu ala ra'si wa ra'aitu ala qawamin arsh maktuban la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saur Kangjeng Nabi Adam, Ya Rob, ya Allah, saknya nalika Gusti nyiptakeun abdi dengan kekuasaanmu. Jadi Nabi Adam diciptakeun teh langsung ku kakawasan Allah, sami urang ge kekuasaan Allah. Cuman proses berbeda. Kita urang diciptakeun tari sari tina saripati tanah. Kan jalmi teh diciptakeun teh tina tanah ya. Tina tanah ngabenten nyiptakeun sareng Nabi Adam. Urang teh diciptakeun teh tina tanah. Jadi jeung tenteng mah urang teh adik lancet. Pan sarua pan. Mata ulah sombong sarua pan oge. Nya adik lancet kayak di kenteng. Da karakter jelema mah kumaha taneuna gitu. Ya, lamun wajahna teh angker berarti tina tanah kuburan. Lamun jelema teh sok amek-amekan wae berarti tina tanah sengketa. Kan orang itu diciptakan tina tanah. Cuman bedanya Nabi Adam itu diciptakan dari tanah langsung. Seluruh unsur tanah di alam dunia dia diciptakan jantan Nabi Adam. Kan setiap tanah itu beda-beda. Di dieu mah melak sayuran sae buahna ararageun. Di Bogor mah teh sae melak sayuran teh. Di dieu melak duren jadi nama. Kan teu buahan. Sakalian buahan melak samangka buahna tiis. Benten sareng di Bogor. Di Bogor mah buahna amis, melak duren jadi. Pan sarua taneuh mohon sami, tapi unsurnya beda. Setiap daerah itu beda. Kanjeng Nabi Adam diciptakan seluruh unsur tanah di dunia ini diciptakan dengan tangan kekuasaan Allah langsung. Wa nafakhta fiyya min ruhik, kemudian ditiupkeun ku Allah Subhanahu wa taala ruh. Karena lebet jasad yang sudah diciptakan tadi. Ai urang mah pan beda. Diciptakan lagi lain kitu. Ya, urang tina naon dia? Tina saripati tanah. Kumaha prosesna? Tina saripati tanah teh. Orang sok ngamam naon? Nya, sok ngamam sangu nya gitu. Sangu teh asalna tina beas. Beas asalna tina pare. Pare teh dipelak heula. Ya kan? Dipelak heula. Di mana dipelakna? Dina taneuh. Tah, saripati tanah itu diangkut sedemikian rupa akhirnya masuk ke dalam tubuh. Aya anu jadi saripati, aya ampas anu dibuang, eta urang mata beda jeung Nabi Adam. Kanjeng Nabi Adam langsung diciptakeun ngan eta cek Nabi Adam ketika diciptakan jadi jasadna kemudian ditiupkan ruhna langsung Nabi Adam celenge kieu. Wa rafa'tu ila ra'si, aku angkat kepalaku saur Kanjeng Nabi Adam celenge kieu. Fara'aitu ala qawamin arsy, dan kemudian aku melihat di atas tiang aras maktuban ayat kaligrafi tertulis di situ la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ayat lapad la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah di luhur tiang arsy. Saur Kanjeng Adam kitu. Terus kumaha? Saur Kanjeng Nabi Adam, fa'alimtu, dari situ saya tahu. Innaka lam tudib ila ismin illa ahabal khalqi ilaik. Sesungguhnya engkau tidak akan menyandingkan satu nama kecuali pasti nama yang engkau sandingkan itu adalah hamba yang paling kau cintai. Kapan tadi namina Kangjeng teh disandingkeun disendengkeun sareng namina Allah. Mana buktosna?
la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jadi asma Allah bersanding dengan asma Kanjeng Rasulullah. Saur Kanjeng Nabi Adam, tidak semata-mata engkau menyandingkan satu nama kecuali pasti nama itu adalah hamba yang paling kau cintai. Kumaha saur Allah? Saur Allah sodakta ya Adam. Bener cenah ente analisasna hade. Pinter ente. Betul. Innahu lauhibbul khalqi ilayya. Sesungguhnya Muhammad itu adalah hamba yang paling aku cintai saur Allah. Ya. Terus naon? Saur Allah ud'uni bihaqqihi. Yo ngadua anjeun Adam bihaqqihi dengan haknya Muhammad. Pasti kaulah bakal ngampura karena dosa anjeun. Sampai di ujungna dicarioskeun dina eta hadis laula Muhammadan ma khalaqtuka. Andai kata bukan karena Muhammad ma khalaqtuka, aku tidak akan menciptakannya. Oh gitu. Andai kata bukan karena Nabi Muhammad, Nabi Adam mau diciptakan. Kalau Nabi Adam tidak diciptakan, ayat jelema. Ayat mau jelema. Tidak akan ada manusia. Padahal disebutkan lagi naon? Bani Adam, urang teh katurunan anak Adam. Goreng-goreng lagi teh katurunan Nabi. Nabi Adam. Katurunan Nabi Adam urang teh. Maka disebutna Bani Adam. Jadi kalau Nabi Adam tidak ada, berarti Bani Adam manusia teh moal aya. Lamun jalmi teu aya, alam dunia aya moal. Jangan Allah nyiptakeun alam dunia kosong mah gawe. Dunia ini diciptakan untuk manusia. Bumi, langit diciptakeun jang jalmi, ari jalmina teu aya. Jangan diciptakeun. Matakan aya we hadis nu nyebatkeun laula lama khalaqtul aflaq. Kalau bukan karena Nabi Muhammad mau diciptakan di alam dunia. Kapan tina tadi teh Nabi Adam tidak akan diciptakan kalau Nabi Muhammad tidak diciptakan. Lamun Nabi Adam teu diciptakeun, moal diciptakeun jelema, moal aya urang, moal aya alam dunia, termasuk peringatan Rajaban malum ayeuna ge moal aya, da panitia ge eueuh. Jamaah ge teu aya. Nah gitu ya. Sehingga Nabi Adam bertawasul, kunaon? Ku asmana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata urang pak upami ngadoakan sok kitu heula. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina. Bertawasul dulu, emang kedahna kitu. Emang kedahna kitu. Sehingga karena kecintaan mahabbah para nabi kepada Nabi Muhammad itu sangat besar. Kecintaan para sahabat orang-orang mukmin kepada Nabi Muhammad sangat besar. Tidak sedikit sahabat yang berani berkorban untuk Nabi Muhammad SAW. Perjuangan sahabat. Aya kaceroskeun hiji sahabat yang membentengi Rasul ketika perang Uhud. Kanjeng Rasul ketika perang Uhud sami baku teu kebal. Ya. Kanjeng Rasul teh lain teu teurak dikadek, lain teu peurak dipanah ditombak. Keuna waktu menuju perang Uhud Kanjeng Rasulullah kantos keuna ku serpihan tombak anu ujungna aya logaman, artos logam meninggalnya. Nah, artos logam anu beusina eta kemudian serpihanna teh nancep. Karena naon? Karena wajahna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sageung koin. Sahabat berani ya nulungan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena sudah tidak bisa melindungi Rasul teh tadi. Sehingga akhirnya teh naon? Melindungi terus sampai terdesak Kanjeng Rasulullah ka ujung gua gitu. Sampai akhirnya tidak dikejar lagi. Dikatakan kepada akhirnya mah sahabat itu lepat namanya sahabat Malik. Eta ku sahabat bade naon ngaluarkeun ieu serpihan tombak di dieuna tidak menggunakan tangan, Pak. Berkorban dikatakan itu tidak menggunakan tangan, sok paur Kangjeng teh naon? Sakit. Sok paur nyerieun di kumaha? Digegel ieu. Serpihan besi, serpihan logam yang ada di mukanya Kanjeng Rasulullah digegel tikatkeun ka remuk. Nah, akhirnya mana naon? Serpihanana milei gitunya kacana, tapi nu jadi korban naon? Gigina ompong hampir sadayana. Tapi anu jadi kebanggaan sahabat, nah kalau sahabat eta teh acan nikahnya. Yang jadi kebanggaan sahabat itu sampai ku Kanjeng Rasul dipuji ahli surga. Kenapa? Karena darah Rasulullah SAW ngalir di tubuhnya. Dan ini jadi primadona ibu-ibu yang di alam apa? Yang di
pulung minantu ya, sahabat Malik teh. Kenapa? Karena diberi khususiyat tadi. Beliau nempel kulitnya kepada Nabi, bahkan darahnya Nabi mengalir di dalam tubuhnya beliau. Berkorbannya tiga tengah itu sahabat. Ngabela Nabi. Anu hijrah ke Madinah, anu hijrah di Mekah ke Madinah, anu di Madinah nyambut kedatangan sahabat anu hijrah di Mekah dongkap ke Madinah. Eta sami berkorban luar biasa. Ngabuktikeun ciri tawis cinta ka Nabi karena sudah diinformasikan ku nabi-nabi sate acan we sehingga berani berkorban untuk Nabi. Sehingga pengajian dikunci dina hadisna la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi an nafsihi wa waladihi wan nasi ajmain. Tidak beriman seseorang yang mukmin maksudnya hatta akuna ahabba ilaihi sehingga aku lebih dia cintai daripada dirinya, daripada keluarganya, daripada seluruh manusia. Jadi cinta ka Nabi mah nomor hiji. Bapak cinta ka istri teh. Cintanya apa? Ibu cinta teh ka suami. Caroge. Teu aduh. Parah. Ada pi omong ini balik kerajaban ini. Bapak cinta ka istri tiasa teu kudu. Ibu cinta ka suami ka caroge tiasa teu kudu. Tapi ibu bapak cinta ke pasangan hidup jangan melebihi cintanya kepada Nabi. Kudu dihanapkeunana. Lamun cinta ibu ka bapak 100%, cinta ka Nabi mah kudu 200%. Ya. Ibu ka putra cinta. Cinta. Tapi cintana ka putra jangan sampai melebihi cintana kepada Nabi. Ulah melebihi cinta ka Allah jeung Rasulna. Aduh, karunya budak teh subuh-subuhnya tunuhan kene kan baca ulah pati dicarek teuing dan kayaknya sewaktu nama sadar gitu bakal sholat tah ieu maksudna teh ieu cinta salah kaprah teh ieu berarti masih cinta kene ka budak daripada cinta ka Allah sareng Rasulna. Jadi kita boleh cinta boleh ya anu diparentakeun ku Allah kita dicintai cintai tetapi cinta kita kepada siapapun jangan melebihi cinta kepada Allah dan Rasulna. Buktina naon bukti cinta teh? Buktina cinta teh berarti orang lebih memilih perkataan Allah dan Rasulnya, lebih memilih pekerjaan Allah sareng Rasulna. Kumaha yang hafal orang bahwa lebih orang milih karena perkataan Allah dan Rasulna. Kumaha carana orang supaya apa lebih memilih amal anu diperintahkan ku Allah jeung Rasulna, berarti kan urang kedah terang. Kedah terang. Supaya terang kudu kumaha? Kudu belajar. Eta matakan jawaban teh harus belajar. Bukti kita cinta kepada Nabi, maka kita harus belajar. Tidak ada alasan ibu-ibu bapak-bapak teh ngaji. Lamun ditanya cinta teh ka Nabi, cinta. Umat saha? Umat Nabi Muhammad sudah sejauh mana mengenal Nabi? Berani berkorban apa untuk Nabi? Sahabatnya berkorban nyawa. Sok urang misalkan lamun aya rajaban we, berani berkorban apa? Sok rek berani korban kenaon? Lamun aya peringatan jiga kieu. Untuk mendidik putra kita berani berkorban apa? Matakan pengorbanan ini yang ditilai. Pengorbanan ini yang ditilai. Sah ayat tabiin namina Uwais Al-Qarni kantos ngadangu ieu teh. Entos ngadangu alhamdulillah, entos ngadangu dirugikeun. Aya nami jalmi namina Uwais Al-Qarni hidup pada zaman Nabi tetapi tidak pernah bertemu dengan Nabi. Kumaha sakitu sanes sahabat. Orang yang hidup zaman Nabi beriman kepada Nabi tapi tidak bertemu dengan Nabi namina sanes sahabat. Sahabat mah orang yang bertemu dengan Nabi beriman kepada Nabi eta namina sahabat. Kumaha lamun ayeuna hidup zaman Nabi teu iman ka Nabi lain sahabat jiga Abu Jahal papami jeung Nabi tapi tidak beriman, bukan sahabat. Bahkan sahabat ulama yang disebut dengan sahabatnya lebih luas lagi. Lain di kalangan jelma hungkul, dari kalangan jin pun yang bertemu dengan Nabi kemudian beriman kepada Nabi itu disebut sahabat. Mata di Mekah aya masjid jin. Di Al-Qur'an ayat surat Al-Jin. Kenapa? Karena didugikeun ku malaikat Jibril ada sekelompok jin ketika Kangjeng bacakeun Al-Qur'an, mereka melihat Nabi, beriman kepada Nabi. Disebut sahabat. Bahkan di Yaman aya hiji tatangkalan waktu Nabi SAW dagang usia 25 tahun
eta Kangjeng Nabi berteduh di harapkeun tatangkalan eta. Tikatkeun ka ayeuna tatangkalan lagi masih kene aya. Disebatkeun teh ayeuna teh pohon Sahabiyah. Ya, karena sampai sekarang masih ada tatangkalan lagi. Jadi saur ulama mah lebih luas dari sebutkeun sahabat teh sampaikeun ka tatangkalan ge asal iman we ka Nabi. Kapan aya iman ka Nabi teh ti golongan para tatangkalan, golongan binatang aya. Bangsa binatang wae oge. Aya onta nu bisa nyarita iman ka Nabi, aya oraya anu nyarita ta ieu. Hebatna Nabi urang teh kitu nya. Nabi Sulaiman naon mukjizatna? Tiasa nyarios, sareng naon sareng sato. Ketika Nabi Sulaiman alaihi salam berangkat dengan para bala tentaranya, tiba-tiba direm sapakem-pakemna nya lamun motor mah. Direm eta kudana sehingga di luar di pengker naon cenah ieu kecelakaan kitu dihareup eta naon ujug rem. Itu cek Nabi Sulaiman eureun. Naon dihareup aya sireung. Kadanguan bukannya Nabi Sulaiman alaihissalam surat An-Naml. Ya ayuhan namlu udkhulu masakinakum. Hei rombongan semut cek pamimpinna. Arasup cenah ka iman naon? Itu cenah rombongan Sulaiman urang geus katinca seuri we Kanjeng Nabi Sulaiman. Urang ge cenah nyaho maneh teh ngomong kitu. Tuh matakan cek Nabi Sulaiman eureun. Aya naon cenah ya Rasulullah? Aya sireum katinca cenah. Ngadangun teu sahabat? Henteu, yang tahu Nabi Sulaiman, tapi Kanjeng Rasulullah mah mukjizatna bukan hanya sekedar berbicara dengan binatang yang Rasulullah mendengar, tapi sahabat lagi ngadangun. Kantos hiji waktos Kanjeng Rasulullah SAW berangkat di padang pasir aya jelema. Mun Rasulullah angkat gitu, sareng rombongan aya jelema. Orang kampung, ndak maklum ayeuna berangkat ka kampung, orang kampung. Saha cenah eta rombongan? Teu izin heula. Ari saudara umat kami cenah rombongan ti Mekah. Jeung saha? Ieu cenah boga dunungan kami, saha dunungan maneh? Muhammad Rasulullah cenah. Oh, tah cenah eta Muhammad Rasulullah. Wah, mana cenah jelemaana? Mana jelemaana? Disampeurkeun wanian eta si urang Arab Badui. Mana cenah jelemaana? Itu cenah Kangjeng gitu. Cenah ieu tah cenah ieu, di rumah pembawa moal petaka teh. Aing cenah sulit teuing kudu iman ka maneh sia. Ujug-ujug kitu tah, eta si jelema teh nyarios kitu. Ku Sayyidina Umar tadi nana digaplok eta jelema, teu sopan pan. Bari pokolongos teh digaplok tos beureum we, ditahan ka Kanjeng Rasulullah. Tong. Naon hayangna ke urang tanya we cenah jelema teh. Esuk Kanjeng, ieu cenah maneh teh make bet iji-iji teuing ka kami teh naon sebabna kitu. Sampai susumpahan demi Lata, demi Uja, demi Lanat aing moal iman sia ka sia. Sia mah jelema teu puguh, tukang tipu, berantos ka provokasinya. Cek si ieu orang Arab Badui, ieu aing nyekel bayawak. Ku aing bikeun ka sia ieu bayawak. Orang kampung ini bikeun sia ka sia cenah ieu bayawak ieu. Lamun ieu bayawak bisa ngomong kakarik aing rek iman. Ah gitu eta. Lamun ieu bayawak bisa ngomong, aing rek iman. Dialungkeun bayawak ka Kangjeng. Terus sahabat mangus hayang deungeul we beunangnya. Sabar we Kangjeng. Eta bayawak nu dialungkeun digorowan ke Rasul. Ya Dhab. Ta'al. Saur Kangjeng, "Hei bayawak, ka dieu." Lamun digorowan kitu, kira-kira nu pantes nembalanna kumaha jelema we mah. "Hei, ka dieu." Kira-kira jawabanna nu pantes kumaha? Mohon mangga begitu nya, lamun sopanna, lamun biasa-biasana, tanabe tadi naon? OTW. Lamun digorowan gitu, ya top tale bayawak cenah Rasulullah ka dieu. Kumaha jawaban eta bayawak? Labbaik wa sa'daik ya Rasulullah rabbal alamin. Wih, jawabannya keren dengan bahasa Arab yang fasih. Orang nganyawar belum tentu bisa. Ku bayawak. Itunya rakyat keuntungan nanti. Penak jeung Kangjeng mah bayawak bae bisa bahasa Arab. Bayawak sakitu teh. Penak jeung Kangjeng mah kitu. Bayawak bae bisa bahasa Arab. Ketika dipanggil jawabanna labbaik wa sa'daik. Baik ya Rasulullah, ya Rasulullah Rabbal Alamin, wahai utusan semesta alam, nyamperkeun anu ngadangunna saha? Kangjeng saha deui? Semua orang yang hadir ngadangun.
Malolotot kabehan lagi. Heran, kok aya bayawak bisa ngomong sih dengan bahasa Arab yang fasih. Ditaros deui ku Kangjeng Rasulullah. Man ta'bud, saur Kangjeng Rasulullah, meh mana nyembah saha? Urang lamun ditaros kira-kira jawaban kumaha? Mana nyembah saha? Ngaranna naon? Nyembah Allah, cukup sakitu ge nya. Bayawak mah lain kitu mah jawabna. Man ta'bud, saha cenah nu mana disembah? Saur Kangjeng cek bayawak. Alladzi arshuhu fis sama wa fil ardi sultanuhu wa fil bahri sabiruhu wa fil jannati rahmatuhu wa fil nari adzabuhu. Cek eta bayawak kami nyembah kadat anu arasna aya di langit, kakawasaana aya di bumi, jalana anu aya di laut, rahmatna anu aya di surga, siksana anu aya di neraka. Oh, jawaban anaknya tauhid deui wae. Ya, hade jawabanna jawaban tauhid. Beuki molotot eta jelema nu naringalikeun ieu cenah meni kieu. Bayawak. Ai saur Kangjeng man ana, saya siapa? Bayawak saha kami? Siapa saya? Jeung eta bayawak anta rasul rabbal alamin wa khatamun nabiyyin. Anjeun rasul semesta alam jeung nabi anu terakhir. Ya, jeung nabi anu terakhir. Bagja kacida jelema anu sodakoka yang membenarkanmu. Wa qad khaba man kadzdzabaka, dan rugi orang yang mendustakanmu. Eta jawaban si bayawak. Eta si orang Arab Badui teh ningali kitu langsung leuleus ngedeprek kemudian mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ya Rasulullah, izinkan aku untuk sujud. Sujud ku Kangjeng entok. Kangjeng langsung digeuwang, ulah sujud. Saur Kangjeng naon? La yasluhu li basyarin ay yasjuda li basyarin. Tidak pantas seorang manusia sujud kepada manusia. Lau yasluhu basyarin ay yasjuda li basyar. Andai kata seorang manusia pantas sujud kepada manusia, la amartuhum ra'atan an tasjuda li zaujiha. Niscaya aku akan menyuruh istri untuk sujud kepada suaminya. Kangjeng gitu. Jadi jelema teu sujud ka jelema, teu pantes sujud ka jelema. Lamun ge jelema pantes sujud ka jelema, saha nu pantes sujud? Istri teu sujud ka nu janten carogena. Bawa niku naon, Pak? Bawa ningku wajib takdim istri bu kanu janten caroge, wajib takdim. Kenapa? Karena suami itu adalah perisai, panghalang urang ke tina siksa neraka, yang akan mempertanggungjawabkan seluruh nanti hiruk pikuk di keluarga teh suami eta teh. Ya, jadi tanggung jawab nanti teringan suami teh. Bawa niku berat-berat. Nah, sehingga naon tadi teh wajib takdim kanu janten caroge mah. Dina kisah Isra Miraj, Kangjeng kantos ningali neraka yang banyak penghuninya adalah wanita. Nah, lain neraka madrasah, sok cek, namun pengawasan, sekene istri, sekene pameget. Biasanya ibu-ibu nu banyak mah. Tapi kenapa di neraka yang banyak ibu-ibu? Bukan karena jumlah penduduknya lebih banyak, wanita juga bukan. Tapi alasan nanti di hadis sebatkeun banyak istri yang tidak bisa menghargai suaminya. Dengan hargaan kanu janten salakina. Dendam. Asa dipak menang kan cek bapak-bapak. Cewek ibu-ibu bangunan kenara belajar bahasa. Iya, keistimewaan Kangjeng teh gitu, Bu. Jadi yang bicara itu binatang anu ngadanguna sanes Kangjeng, tapi seluruh jalmi ngadangueun. Eta keistimewaan Kangjeng Rasulullah. Matak sakali deui yang ajarkeun nya bagaimana putra-putra orang supaya cinta kepada Nabi. Saya waktu kudu belajar. Ya, pelajari Nabi, sikapnya Nabi seperti apa, akhlak mulia Nabi seperti apa.
Tidak berhenti tadi dina sirah hungkul. Ya, tidak berhenti sampai dina sirah hungkul. Matakan di dia sok aya ausana Wirdul Latifnya, ras bacaan maulid gitunya. Naon dalam upaya untuk menumbuhkan kecintaan kepada Nabi Muhammad SAW. Ya. Jadi upami tidak dihadirkan kecintaan kepada Nabi Muhammad SAW, para lagu kesaropan komo ayeuna geuningannya wani ayeuna kan wani ngahina kakang jeung wani ngahina ayeuna teu wani ngahina kakang jeung kasana kaduriahna katurunanana ka ulamanya ayeuna geus mulai warani ayeuna. Kenapa? Orang berani menghina ulama, berani menghina duriah Nabi eta teh teu gaduh akhlak kepada Nabi Muhammad SAW. Teu daek ngagungkeun. Akhirnya begitu. Ngarapu Islam tapi tidak punya akhlak, tidak punya adab. Naon margina tadi alasan nama karena tidak bisa memuliakan Nabi Muhammad SAW. Nah, kan Nabi itu juga kababaturan. Artinya kan Nabi itu juga kababaturan. Bahkan aya nama geuning naon wani-wani jelema ngobrolkeun naon kaitan sareng kecintaan kepada Arab. Padahal jika Rasulullah oke cintai Arab karena 3 hal. Hiji, kami orang Arab. Kedua, Quran dengan bahasa Arab. Tilu, bahasa di surga bahasa Arab. Tapi aya jalan nyebut lupa bahasa Arab cenah. Ngadu ama ku Sunda we. Memang bener. Doa ku Sunda kenging. Ya gitu. Tetapi ulah sampaikan ka urang menyepelekan bahasa Arab. Kapan salat wae ge teu sah. Lamun teu make bahasa Arab. Aya jalma ayeuna anu rek memisahkan Islam. Ya geus cenah nama Islam Nusantara. Di Nusantara mah bajuna ge batik engke ge mun maot boehna batik. Para guru, para sepuh sadayana rupina sakitunya anu biasa disanggakeun ai mah kadang ngemutan we nya gitu. Hapunten ai mah pengawasan kawit nage pengawasan deui we nya gitu. Mudah-mudahan masih aya waktos salami urang hirup di alam dunia ieu tiasa silaturahmi deui, urang silih doakeun, urang silih heuyeuk, silih dayeuk, silih semangatan. Mudah-mudahan abdi ngadorong pisan nyupport pisan khususna ka para pemuda-pemuda di dieu. Jadi sehari ngobrol penginten ulah sampaikan ka urang ayeuna cik bari basana teh mah kecewa dengan keadaannya gitu. Walaupun sakieu-kieuna tadi teh segini juga udah uyuhan, yang penting istiqomah ya. Istiqomah langkung beratnya. Kata istiqomah lebih baik daripada 1000 karomah. Pun tak salit kita tentang istiqomah Kanjeng Rasulullah teh kan rambutnya hitam. Tapi suatu ketika rambut Rasulullah dilihat oleh Abu Bakar yang kemarin hitam tapi tiba-tiba keesokan harinya jadi memutih. Ya, jadi memutih, jadi seueur naon? Seueur ubanan, seueur wisan. Saur Sayyidina Abu Bakar, ya Rasulullah, aku kemarin melihat rambutmu itu putih, kok tiba-tiba rambut nanti jadi berubah putih. Apa gerangan yang menyebabkan rambutmu putih? Saur Kanjeng Rasulullah, syayyabatni Hud. Abu Bakar anu ngajadikeun ayeuna rambut kami teh ayeuna bodas naon surat Hud. Jadi gara-gara maca surat Hud jadi bodas. Mata ulah maca surat Hud. Aduh kesimpulan masalah dewe. Kanjeng mah maca surat Hud bawa niku kaemutan ibunya, kaemutan eta surat Hud hartosna kaemutan tikatkeun ka akhirna teh bodas. Leuwas nya. Urang mah menjadikeun reuwas teh bodas kitu maca surat Hud. Dibaca surat Hutan jadi we reuwas, jadi we urang bodasnya. Kangjeng mah maca surat Hud. Nah, make begitu saur ulama di dalam surat Hud itu ada kalimat fastaqim kama umir. Muhammad, istiqomahlah seperti apa yang aku perintahkan. Perintah istiqomah bagi Nabi, istiqomah itu berat. Memang istiqomah mah anu ringan mah istirahat. Istirahat. Jadi istiqomah mah berat. Matakan ka pemuda di dieu sing istiqomah. Al istiqomah tu khairum min alfi karomah. Terus we jalan
walaupun terseok-seok seperti anak kecil ketika belajar berjalan. Labuh udang deui, labuh udang deui, labuh udang deui, akhirnya bisa jalan. Lamun urang kapokan harita labuh, geus teu hayang deui aja. Meureun ayeuna ge moal bisa leumpang ya. Itu makanya dia ulah kapokan. Walaupun cek bahasana mah ada 10 orang ngaji tetap jalan. 5 orang tetap jalan gitu nya. Eueuh wae ge sorangan we tan ngajarna. Ngaji kadinya jeung tihang ya mudah-mudahan orang si doakeun khususna ka para guru, ka para sepuh, urang dukung di anak-anak muda urang nya gitu. Awaskeun putra urang pasantrenkeun nu mudah-mudahan janten investasi kasalamatan urang di dunia terlebih mungkin di akhiratna. Sakitu anu tiasa disangkakeun kirang rampungna ulah kirang-kirang ngapunten. Wa ma taufiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur ka Umsana alim Ustaz Allah ini parantos masihan keterangan yang berkaitan dengan uslak mi'rajna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan naon anu dibikeun kumaha ageng manfaatna khusus ka manjeunna oge kanggo urang sadayana. Urang ngajengkeun kana acara lahirnya ta pembacaan doa tutup insyaallah hoyong di kabarokahan oge nya. Yang ditutup ya acara masuk doa insyaallah boleh dipimpin ku pengersana Ustaz Nurul Hapunten. Hapunten para guru prasepuh sadayana urang kasarangan ngadoa ibu kalangkungan amal soleh sadaya urang bukina ti tadi urang naos maulid dikir sareng sajadina teraskeun urang tadi ku tausiah. Mudah-mudahan amal soleh urang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Wasulana amal soleh urang sadayana urang ngadoa ka Allah sasarengan. Mudah-mudahan doa urang sadayana dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Allah Maha Uningan, Allah Maha Terang, baik anu tampak anu dohir katingal kieu oge anu teu dohir. Lintasan hati-hati urang anu aya dina manah ibu-ibu, bapak-bapak sadayana Allah materangnya. Mudah-mudahan hijabna dibuka, hijab sareng Allah dibuka. Mudah-mudahan urang senantiasa taqarrubna ka Allah ngadoa dengan khusyuk. Sateacana doa urang sambung hati heula Rasulullah itu hadir di majelis ilmu atau di taman surga. Bahkan Rasulullah memerintahkan idza marutum biriyadil jannah fartaqu. Jikalau kalian lewat ke taman surga fartaqu, maka merapatlah. Di orang merapat karena majelis ilmu itu majelis yang dihadiri oleh malaikat. Bahkan Nabi sudah hadir. Maka kita sambung hati dengan Rasulullah SAW. Mudah-mudahan menjadi bentuk kecintaan kita kepada Nabi, dan mudah-mudahan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menerima kita sebagai umatnya. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Maulaya salli wa sallim daiman abada habibika khairi khalqi kullihim. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana wa ufir lana ma ya
وشعبنا وبلغنا رمضان وحسنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعن كل صحابة رسول الله أجمعين آمين يا الله رب العالمين. الحمد حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا ولا تعذبنا وانصرنا ولا تخذلنا وعافنا ولا تمرضنا واكرمنا ولا تهنا وآثنا توسر علينا إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا ضعفاء فقونا وإنا أذلاء فعزنا وإنا فقراء فاغننا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغنى بفضلك عمن سواك. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا من الرادين لقضائك واجعلنا من الصالحين لبلائك وجل شيخ نعمتك والمسلمين علينا والقابل عليها فاسلمنا إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kedua hatur ke sadayana jamaah berperantos hadir di tempat. Mudah-mudahan menjadikan sebagai pengamal ibadah orang bagaimana berbina orang laki-laki coba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi akan sampai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah. Sekian di abdi selaku pengatur waktu. Oke, kapanitia sedaya hatur nuhun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh yang baru tadi. Yes, siap.